وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أسألك الإجابة بجاه النبي صلى الله عليه وسلم برحمة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Rabbi ighfir lana wa liwalidayna. Mudah-mudahan hadiah urang sadayana dikhususkeun kangge almarhumah keluarga urang sadayana, wabil khusus kangge keluarga besar Majlis Taklim Al-Madinah. Oke tekakatun wabil khusus ka masyayikhin al-kiram nyata guru urang sadayana anu nembe katunkeun jangan dunya tadinya nyimak di grup teh. Mudah-mudahan atur mantena ahli khair, mudah-mudahan mantena ahli khair, mudah-mudahan mantena ahli khair ditampi segala rupi iman saudara Islamna. Oke mudah-mudahan ditempatkeun dina tempat terindah nyata surga Allah Subhanahu wa taala kum kangge keluarga urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ali aqaidul iman 50 keyakinan kanyahokeun signaan mengaku jalma beriman 20 sifatna wajib aya di Allahna 20 numuhalna nu jadi lalawanana sifat nu jaizna hiji jumlah 40 hiji hak Allah nu maha suci ditambah deui obat wajib diusul obat muhal dirusul nu jaizna hiji wungkul jumlah salapan nu nyusul jadi 40 hiji tambah salapan berarti jumlah 50 pasti pek sebutan hiji-hiji wujud qidam baqa mukhalafatu lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat qudrat iradat ilmu ayat sama basor kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakaliman ayah belang gem beda jeung kabeh nu anyar jumenang kalawang zatna hiji Allah dina zatna hiji na sifatna hiji pada melanana kawasa kersa uninga Allah nu hirupna ngadangun ningali sa
sauran bukti kawasa bukti Allah kersa uninga Allah bukti nu ngadangu nu ningali nu dadau jadi sadayana nu wajibna 20 Adam putus panah mu masalah lil hawadis ihtiyaj ta'addud ajzu wa karaha jahal maut somam ma'uyun bukamun kaunuhu ajizan karihan jahilan mayitan asam a'ma abkam anyaruk sarupa rejeng nu butuh kana tempat jeung butuh kanu ngayakeun bilangan zatna sifatna sareng damelna apes kapaksa bodoh maot torek lolongna pire bukti Allah anu apes anu kapaksa anu bodoh maot torek lolong jeung pirena wenang di Allah na midamel barang nu mungkin saya anu wajib midamel barang nu mungkin sirik amanah tabligh faqona kizib khianat kisman bilada benerkah percaya ngadugikeun rejeng pinter bohong citra jeung nyumputkeun tur bodohna wenang di rusulna sifat manusia biasa kaya tuang leut angkat kulem sajabarna tudingani atas naos seerna opat perkawis hiji niat karena Allah ngalakonan parentahan kaduana niat niceun kabodohan awak abdi
nabi utusan ilahi. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sholli wa sallim wa barik 'alaihi. Allahumma sholli wa sallim wa barik 'alaihi. Allahumma sholli wa sallim wa barik 'alaihi. Allahumma atina ilmal ulama wa hikmatal hukama wa siyasatan muluk. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka at-tawfiq wal hidayah. Allahumma inna nas'aluka ladzatal ilmi wal 'amala bihi. Irhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa na'udzubika min syarri ma sta'adha minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa lakal balagh. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan wa na'udzubika minal 'ajzi wal kasal wa na'udzubika minal jubni wal bukhli wa na'udzubika min ghalbatid dayn wa qahri rijal. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min syarril 'aqibati wa su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kita ini sedang kawitan pengawasan sakumah biasa karena Allah nang sami namaskan hela suratul Fatihah sawang sulat dimana barokah ngawasan Fatihah pahalana mudah-mudahan kurang ingatan kurang sadayana muka hiji mudah-mudahan didudukeun ganjarana sabuka Allah subhanahu wa ta'ala kasadayana arwah-arwah karuhun udang sadayana ibu ramah istri jaroge putra putu bantu tetangga urang keluarga urang famili urang mobil khusus para kasepuan urang guru-guru urang sadayana para habaib para ulama terkhusus kabar duka nantikeun urang sadayana guru urang sadayana bersama Kiai Haji Mungkin Samsudin pimpinan pondok pesantren dia di Ta'amili Cikalong Bojong Pari Cidahu. Oke, dina waktos anu bersamaan Kiai Haji Ahmad Nawawi Abdul Jalil ngasuh pesantren Sidogi Pasuruan. Kami pinten antikeun informasi tadi. Oke, penginten para saudara sekuan kurang, rekan kurang, kencan kurang, besok biasa mimpin hadiah, mimpin waktu kalian, kasih siang kemarin bersama Ustaz Ajib. Udah sadayana disebat maupun udah disebat, mudah-mudahan Fatihah berapa sadayana didugikan pahala nakamaran tenang, mudah-mudahan sadayana khususnya anak Islam ditampi ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Husnul khotimah wa husnul aqibah ditampi rupi amal ibadahna, dihampun tenang rupi dosa perdosaanana, dibaparin kesobaran ketawakalan ahli keluarga dikantunkeunana,
mudah-mudahan para guru sadaya ngorantikeun lieunan urang sadayana ilmuna mudah-mudahan sing dimanfaatkeun ku urang para murid-murid jeung para simpatisanana sehingga ngocor pahala ganjaran kamarantenan. Oke nomor kedua mudah-mudahan ausan Fatihah benten sabab wasilah ya Allah ngalungsurkeun kaayaan kawarasan kadamangan ka saha wae nu saat ieu itu saat tidak paling musibah nampi musibah ya terusna teu damang lahir maupun batin khususna panginten urang anu hadir oge keluarga urang ya saha wae teu daramah wabil khusus penten tatangga di istrina abah doi mantep juga yang tidak mang yang lagi bagi dicanak saurna teh ka Tasik memang mudah-mudahan khusus nangkena umum sahawai itu darah ramah mudah-mudahan Allah angkat panyawatna diuntos kalian kesehatan timan benar mudah-mudahan tidak mang nasib janten kiparat karena dosa nah oke nuka tilu pengen awasan pakai urang sedang mudah-mudahan keayaan naon rupi hajat maksud tujuan urang duniawi maupun tujuan ukhrawi muka uninga kamaslahatanana munggu ilmu Allah kama urang keluarga urang sadayana mudah-mudahan naon rupa hajat urang sadaya dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Nomor kaopatna mudah-mudahan ku barokah awasan Fatihah kitu keneh mudah-mudahan naon rupi kaayaan musibah bencana naon hal mantap ngabahayakeun kana diri keluargi harta itu ieu pang-pangan bakal ganggu kana kestabilan agama jeung akidah keyakinan urang sadayana mudah-mudahan urang sadaya diraksa dijaga ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang bojo urang putra putu mantu zuriyah turunan urang sadayana umumna sadayana mudah-mudahan kaayaan diparokeun milik sineurang rezeki ditebihkeun tina naon rupi balahi mudah-mudahan urang sadayana khususna nu ngariung dina ieu makilah anu mulia mudah-mudahan kaayaan sindi tambih-tambih kegiatan iman Islam ditambih-tambih kegiatan naon dohiron wa batinan sehingga urang tiasa istiqomah dina nyepeng agami makin berat tantanganana pamuntangan secara syariat para ulama tos nuntut bae dipunut kudu kagunganana mudah-mudahan urang sing istiqomahkeun dina nyepeng agama sehingga pupusnya iman Islam husnul khotimah wa husnul akibah sawae parantos ngagaduhan ka saya tos ngorbankeun harta tanaji emutan alif ageungna nu diniatan kalian diilai kalimatullah mudah-mudahan disumbangkeun ka pondok pesantren majelis taklimnya panti jompo dan lain sebagainya Allahumma uninga mudah-mudahan sadayana sing dijantenkeun wasilah mudah-mudahan sadayana sing dijantenkeun cukang lantaran urang sadayana dijantenkeun ceng-celengan sampurun urang jaga jeung yaumil kiamah mudah-mudahan sing dijantenkeun sabab wasilah urang ditambih-tambih barokah hiswa barokah keluarga barokah usaha barokah segala rupa nah oke terakhir penginten mudah-mudahan urang sadayana kaayaan selalu senantiasa kenging tarbiyah ti kangjeng Nabi syariat hakikat Allah atuh di akhirat mudah-mudahan kabagian hancengan syafaat ulama ti kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala hadhihi niyyah wa li kulli niyatin shalihah bijahi Rasulillah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima Allahumma
dari para panitia penyelenggara harita safari religi dina dinten Sabtu wengi Minggu ngantos kalangkung kamari nyaeta bade mengingatkeun laporan data pemasukan sinaran pengeluaran iuran anu tos katampi di para jamaah anu kamari ngiring eta sadayana pemasukanana laporanana kuring-kuring bade disampaikeun ayeuna pemasukanana saegeung 5.545.000 5.545.000 sementara dianggo pengeluaran ngapunten dieu kuring-kuring hanya diberikan pengeluaran secara keayaan kategori nawungkul, global nawungkul, adapun detail rincian nama da aya catatanana paminten di panitia khususna di kang di anon di harita di saksian paminten ku Abah Uyan nyata pengeluaran kanggo konsumsi saegeung Rp2.750.000 serang dianggo transportasi saegeung Rp1.000.000 terus dianggo kanggo sewa villa harita saegeung Rp1.000.000 terus dianggo pengeluaran lain-lain saegeung Rp285.000 ya, lain-lain termasuk kopi itu ieu gitu nya. Nah, rincian nama aya di bukuna. Janten pengeluaran teh jumlahna 5.045.000 berarti sakawitna memang aya saldo bagi pemasukan 5.545.000 pengeluaran dengan rincian global nomor di puniakeun 5.045.000 berarti aya saldo memang saegeung 500.000 tapi nunkeun karna Allahna nya eta mah da naon kuring di eta keunaan oke ceuk 500 mantos we kasikeun bagi-bagi ka anu masak nya dina aya pengeluaran susulan ada nepi sebahagian panitia anu ka eta ngarada priori di pasihan ala kadar sa alit selam teh mangga 500 ge mah bagikeun nya itu punten sim kuring mah teu nyanah saperak oge kitu nya kitu pilih kitu wah beres acara kamari bangunan mudah beduh saldo dari kitu nya diingatkeun aya sisa 500.000 ge sim kuring dikelola dibagi nya jadi terkait dengan emotan pengisi acara memimpin marhabah mengawas Al-Quran termasuk sim kuring tausiah memimpin istighosah apabila acara saya oke amplop gitu nya justru eta mah dibagikeun nya ya udah niatna lillahi taala kanggo syiar nya kanggo syiar mudah-mudahan pengitan ngan sim kuring penting kantos eta jumlah pemasukan sinaran pengeluaran eta nya kantos diri aya pemasukan maupun pengeluarannya tidak tercatat jadinya kantos langkung salesna mah nya pengeluaran teh langkung bisa kitu pemasukan oge mungkin langkung sakitu ngan pilih malum lah sifat negarani anu tidak catat sapertos nya dina Dolores oge hadiah sakraos bari kitu oge nya kitu aya pengutap itu ada berkah nya eta mah kana sim kuring kadarna oge kitu eta mah resepan tapi aya nilai pendidikanana gitu nya. Nah, panginten janten khususna sim kuring sakulawargi nyuhunkeun ridona pilih kades pilih tangtos nya kumargi sim kuring tos nyangem ka panitia satekan angkat teh punten teh sim kuring mah jeung keluargi moal waka naur ayeuna pas angkat teh naon margina sim kuring mah mungkin we teh pilih panitia kabobolan sabaraha wae oge ku sim kuring insyaallah ditutup gitu ya. Nah, misalkan sim kuring teh dipengkeurkeun teh sanes teh gaduh aci sanes nya gitu kan maksudna siap kamu nutup dia aya kakirangan panitia ngan ternyata geuning aya langkungna meureun kamari gitu ieu langkungna ieu sok bagikeun ngan kurang teh mun kurang tamah habis ini kuring canaon tah bahasa kitu tangtos beureunan nya sim kuring dadanaon teh beureunan kamari teh sewa pila sim kuring nebe nya alas atuh ngiring tuang sasarengan berarti sim kuring oge teh milu unduran ngiring tuang eta mah nyuhunkeun ridona nya tuangan ka tuang ulunan para jamaah sim kuring ngiring nya tuang mah ngiring
yang lawan na dito nya. Malian bisi cipali kaos natin ay urunan 100.000 tapi uwi mo ng ikanay deh. Atau kemudian pulangan kudu nama 50 kan. Gitu ya. Nah, gini gitu. Pokoknya malah lamun hitungan kadimanya eta jadi barabe kudu ulang geunana nya. Pokoknya nyuhunkeun ridona, niatan we sedekah, niatan we nya kaayaan urang infak, mudah-mudahan salit seueurna nya kaayaan naon terus dikorbankeun danten kaayaan amal saleh ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Alhamdulillahnya berkesan, alhamdulillah mudah-mudahan kamu kapayuna mangga ini udah merencanakeun deui kapayuna maneh di sadayana nya kamana deui cipari postal kasina di dieuna udah melangkung semarakeun deui niatan ulah lepat atau syiar agama Allah nya. Kaitan kahiji nu nomor kadua paminten ngarupikeun pengumuman di bae nyaeta simkuring ka amanatan kene termasuk amanah tadi disampaikan ku nya paminten para kasepuhan di perumahan Setiabudi Permai kumargi kirang langkung pinten tepang sinarensasi naon teh boboran haji teh paminten luar biasa kasebat genap 1 tahun di perumahan Setiabudi teh diayakeun kegiatan pangaosan nya setiap minggu nya tapi itu setiap minggu setiap setiap mingguan tapi setiap 2 mingguan sekali jadi nyetina teh sasasi teh 2 kali yang tepatnya setiap mingguan paling itu terus berjalan badai setahun tepat masaran Idul Adha dan lebaran haji ternyata di majelis taklim Raudhatul Muta'allimin ya tadi teh aya amanatan kusim kuring ku para kasepuhan ku para pengurusna itu diantarisna melalui Pak Haji Erlan tos badanten sedang sanesna hoyong diumumkeun sanamna teh manawi nya disapalih para jamaah anu hadir ayeuna khususna oge nu teh hadir juga hoyong didugikeun manawi teh aya pamengan itu dina waktosna itu dihaturanan ayeuna mah seolah-olah pengawasan eta sanes diperuntukkeun kanggo warga perumahan Setiabudi unggul itunya tapi dibuka untuk umum oke janten dipalihan cicapingna dipalihan bangbayangna dipalihan tubukna jadi anu memang sempet terbentrok sareng kegiatan utami nu sanesna mangga dihaturanan nya naon cenah nu dikajina nyaeta hanya membahas tentang fikih nya pemilih makan tauhid fikih tasawuf jadi cuma fikih ngan aya langkungna nya kumaha fokusna kana fikih janten setiap pertemuan teh itu komite aya pamungan mah sok aya lembaran khusus anu dibagikeun jadi nya janten aya canakeun duit gitu nya ngarupikeun ringkasan naon bahasan materi nu tos disampaikan nya mari sakali deui simkuring tah tos nyampikeun amanat insyaallah ngawitan pinten wengi kliwon anu bade nya wengi kliwon anu bade itu dihaturanan anu memang kaayaan teh pamangan di mana wae nya sok we waktosna biasa sapertos di ibadah isya nya aya tanah saresna mati pada maghrib oge tos deui we hadiah itu ieu ngan bade isya pamitengan nya tah janten sakali deui simkuring naon teh istilahna atos tahnya ngabidikeun amanat mudah-mudahan anu sempet mangga dihaturanan urang sami-sami eta-eta nambih lengkah urang nya dina raraga naon tolabul ilmi ngagugurkeun kewajiban. Oke, paminten nu terakhir paminten ku sahubungan tadi tos diiringakeun urang sadayana masyaallah berkabung nya turut berduka cita kemarin dikantunkeun engal kana dinten tadi tamu opat langkung kirang langkung 30 menit 4:30 nyaeta ku pimpinan pondok pesantren Riyadul Muta'allilin Cikalong Bojongpari Cidahu nya tersana Kiai Haji Almarhum Kiai Haji Jum Syamsuddin simkuring nya kamantena guru oge panginten aya patali wardi nya janten tapi akan janten kumargi almarhum Amjun teh raina Kiai Haji Dimyati ari Kiai Haji Dimyati teh nikah ka teteh nya kapun lanjut nu istri ngan benten ibu nya sarama Kiai Haji Desuri bin Hashim Abayarham ngan benten ibu gitu nya
benten tapi akang penginten ya. Benten Kiai Haji Kiai Syamsuddin bin Mama Kiai Haji Azhari manawi hoyong di hadiahan pentingnya ini nanya pada maghrib anu sempat khususnya pengendam tenang oke tadi Kiai Ahmad nya Ahmad itu Ahmad bin Abdul Jalil nya eta ti Sidogiri oke sahawae nya kedah urang istilahna teh manaon teu kedah di komando wae umpami ngopi nu teu anu ngarantunkeun alumni komo bari kasakuan urang sadayana mungkin karena Allahna ba'da maghrib ini bentennya urang narotopan hadiah gitu khususkan penting kamu almarhumah para pesantren Masya Allah makin ke di dunia ini Masya Allah mautul alim mautul alam pupusna jalmi nu ngartos kiai ajengan umubari soleh tur istiqomah ya Masya Allah pamitan urang sadayana ieu pupusna jalma anu alim eta teh mautul alam sami jeung mautna alam ya mautul alim musibatun la tujbaru pupusna jalmi anu ngartos kana masalah agama mah eta ngarupakeun musibah nu teu bisa diganti ya musibah nu teu bisa ditambah ya nah ieu matakan malam yahzan bi mautil alim bahwa munafiq sing saha jalma anu teu boga rasa sedih acan dikantungkeun ku jalmi nu ngartos dina bidang agama kiai ajengan kasebatna pek teu boga rasa sedih begitu mupi wartos kana ngantunkeunana maka bahwa munafik eta jelema mun teu munafik asli setidakna ngabogakan sifat kamunafikan dina dirina naudzubillah summa naudzubillah matakan kanggo buktos urang cinta ka para ulama hayu urang teraskeun perjuangan para ulama di antawisna urang makmurkeun pangaosan-pangaosan nya sebab pupus hiji jalma alim berarti ratusan bahkan mungkin ribuan masalah agama syariatna dicana kumantenna hakikatna diangkat ku Gusti Allah Subhanahu wa taala mangkakan beung masih haraya keneh sok urang pinuhan pangaosan diniatkan hiji karena memang urang teh kewajiban ya itu ngagugul kewajiban hadirat pangaosan teh bikin kebodohan oge pikeun nyiarkeun agama Allah ngahirup-hirup agama Allah jeung niat urang bari diamalkeun oge termasuk terlepat urang niatan ku talabul ilmi karena urang hoyong janten penerus para ulama nya mudah-mudahan urang sadayana nya syafaatan gitu ku jami anu mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sakitu rutinanya hal anu disampaikan apunten nyentang waktos ya teman kana perapesan. Mangga ayeuna pangeutan budak belajar karena hanya pangaosan menawi sabada pangaosan sabada rek tepat berjamaah isya ya. Urang takziah tadi itu anu manawi aya waktosna nya da moal alami ieu kitu nya urang ngalayan tadi itu mangga panginten simkuring ngabantu mobil nu bade pilih dina mobil mangga asana ngabantu motor urang bieu heula tadi itu perwakilan saha wae teh kedah sadayana nya isayana mah sadayana ngan upami teu anu aya pamangande mah sabada eta urang ngabujeun heula tadi itu nya eta kan perwakilan di Majelis Taklim Al-Madinah gitu nya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hancana ngawitan urang tina ngaos kitab neraskeun hanca kitab Nurul Dolam dina bab anu nomor ka-11 logat nama parantos ngan ngabahasna teu acan dibahas. Mangga tabarruk tuturkeun simkuring urang aoskeun heula logatna, urang aoskeun heula jeung bab sareng terjemah agama sunnah. Nah, tuturkeun simkuring. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arsala ngutus Allah anbiya ka para nabi dawi fatona anu ngagaduhan sifat
sifat kapinteran bisidki kalawan bener wa tabligi jeung ngadugikeun wal amanah jeung kapercaya. Ngagem terjemah sunana Allah mutus para nabi nu palinter. Allah mutus para nabi nu palinter. Kapercanten oge nyampikeun tur bener. Kapercanten oge nyampikeun tur bener. Yang sami baru ngaoskeun bait nazam Arabna teras dilanjut kana nazam terjemah Sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Arsala ambiya gawi faqona bisidqi wa tablighi wal amanah. Allah mutus para nabi nu palinter. Kapercanten oge nyampikeun tur bener. Para jamaah taklim Majelis Taklim Al-Madinah anu musim kuring dipihormat. Alhamdulillah sabada urang rensek eta libur panjang hampir 2 sasi lang. Ayeuna urang tiasa kempel deui majeng hanca anu tertunda, yakni diawali ulah ieu pisan kalayan ngalejenkeun hanca kitab Nazam Aqidatul Awam syarahan ku Syarah Nurul Dhalam ieu. Tepatna nyata hanca nu bade digarap ayeuna nerangkeun bait anu nomor ka-11 nembe diaos. Nu mana dina ieu bait teh kersana Ki Nazim nu manazam ieu kitab bade nguningakeun sifat-sifat anu wajib akli ayatna di hak para rasul-rasul utusan Gusti Allah. Atau sifat-sifat nu wajib akli aya di paduka Allah mah baik nu wajibna nu 20 parantos nya nu 20 nu mustahilna parantos. Anu hiji sifat anu jaiz nya wenang aya di hak Allah ge parantos. Pokona mah akidah ilahiyat anu 40 hiji mah parantos. 40 hiji ke 20 nu wajibna, 20 nu mustahilna, hiji nu jaizna. Berarti jumlahkeun 40 hiji eta akidah ilahiyat. Ya, akidah kayakinan nu kudu diyakinkeun ku urang nu ngaku jalma beriman nu aya hubungan patali sinareung sifat-sifat ka Pangeranna yakni Gusti Allah. Eta akidah ilahiyat nu 40 hiji. Atau tayana kantun urang memasuki kana poin kedua, babak kedua, termin kedua, akidah nabawiyat. Ya. Akidah kayakinan nu kudu diyakinkeun ku urang jalma nu beriman nu aya hubungan patulak patali sinareung sifat-sifat kenabian jeung kerasulan, ya, nabi jeung rasul yakni utusan Allah. Nyata naon? Sifat nu wajib akli aya di hak para rasul, opat, yakin, ya, sekaligus paminten membahas sifat anu mustahilna di para nabi jeung rasul nyaeta ngarupikeun lalawanan sifat nu wajib ieu berarti opat jeung opat 8 mungkin diakhiri ku sifat anu jaiz yakni wenang aya di hak para rasul
hiji. Kita opat jeung opat dalapan sareng hiji panten salapan. Nah, tah nyata dina ieu bait nu ka-11 teh musannif nguningakeun sifat nu opat anu ngarupakeun akidah naon nabawiyah. Akidah nu kudu ditekadkeun, keyakinan nu kudu diyakinkeun ku urang jalma nu iman. Sifat-sifat anu wajib akli aya di hak para nabi jeung rasul utusan Allah. Nyaeta nu jumlahna aya 4. Nyaeta nu 4 sifat eta teh aya diuningakeun dina ieu teh. Arsala ambiya dawi fatona bisidqi wat tablighi wal amanah. Allah ngutus para nabi nu palinter kapercanten oge nyampeikeun tur bener. Jadi di dia aya 4 sifat. Hiji ngan di dieu mah diacak. Hiji Allah ngutus para nabi teh nu ngagaduhan dawi fatona, sifat patona. Nyaeta patona teh pinter. Bisidki 2 sifat sidik, naon sidik teh bener. Kadua katilu tablig, sifat tablig hartosna ngadugikeun, nyampaikeun. Kaopat wal amanah, sifat anu wajib akli aya para rasul nu ditekadkeun ku urang teh para nabi Allah ngagaduhan sifat amanah. Naon amanah? Nyaeta kapercanten. Nah, ngan di dieu mah patona dipayeukeun malum dina bait nya. Teras susul ku sidik, susul ku tablig, amanah diterakhirkeun. Kitu nya. Upami susunan dina anu sareng kumatos ku urang dimaklumi mah sidik teh lain nya. Sidik katarak amanah. Amanah. Namanya tablig. Tablig patona gitu. Ya, jadi apa? Janten opatanana aya di dieu ge ngan bedah susunana hungkul maklum bet janten diacak. Keun we nya dina sisi susunan mah komo bari urang maklum da ieu mah namina bet lamun disusunkeun sesuai susunan sakumaha urang dimaklumi mungkin pasalengkrah ujung bet menguasai nya gitu. Nah, nu pada prinsipna mah nu opat nu sakumaha urang tos dipelajari dina kitab Tijan sifat nu wajib akli adi rasul teh memang opat nu opat eta aya di dieu sadayana ngan bedah susunanna hungkul geus nya eta mah naon teh teknis hungkul. Penting pada prinsip nama jumlah sami aya opat bari aya opat-opatan anak bari sami eta opat teh istilahna kitu nya ngan benten hungkul susunan. Jadi nah tapi dina pelaksanaan pembahasan mah nya urang susunkeun we nya sesuai sinareng sakumaha susunan sifat-sifat anu urang dikenal nu opat nu aya di hak para rasul teh urang awitan adalah dina sidik ya. Nya sanaos di dieu mah patonah dipayunkeun. Kenyataan nama urang bahas secara nyusun sakumaha susunan terus dimaklumi. Urang ngabahas dina sidik heula. Janten di antara sifat nu opat gitu. Nu wajib diyakinkeun ku urang sebagai jalma anu ngaku iman ka Allah jeung ka Rasul kedah ngayakinkeun di antara sifat nu opat nu aya di hak para nabi jeung rasul Allah teh nyaeta nu kahijina sifat sidik. Nya sidkun sod dal qaf. Sodna dikasrokeun, dalna disukunkeun, qafna nya tiga ropa pun diropakeun, didomakeun sidkun, mun tiga nasab sidkon, mun tingkah GR beureun sidkinkeun. Harkat tungtung mah kumaha dibutuhkeun ku anu sadacana. Eta sidkun ngan secara urang kaayaan upami diaos waqaf mah sok dibacana lumrahna sidik. Tah, jadi hukumnya dibahas Arab kan maka falladzi yajibu fi haqqir rusuli ari sifat anu wajib akli aya di hak para rasul utusan Allah teh nu nomor kahiji susunan sakumaha dimaklumi ku urang sok dia sering diaos asidku sifat sidik. Nah
Wadidduhu lalawanan sifat sidik naon nyaeta al-kirbu. Dibna sidik lalawanan sidik teh al-kirbu. Kaf zal ba. Kapna kasrokeun, zalna sukunkeun. Al-kirbu. Sok dibaca mun lapor mah kidib. Nah, eta kidib teh lalawanan sidik. Jadi lamun sidik berarti teu kidib. Lamun kidib berarti teu sidik. Nah, kata anu berlawanan. Nah, naon sidik hartosna nyaeta bener. Lalawanan tina sidik nu hartosna bener kidib. Naon kidib berarti bohong. Itu muncul bahasa Sunda sidik bener lalawanan sidik kidib berarti bohong. Mun di bahasa Indonesia teh mah berenang sidik benar ya salib. Sunda mah bener, di bahasa Indonesia mah sidik teh benar. Terus kidib bohong, ya bohong we berarti dusta. Gitu dah. Jadi tekankeun ku urang nu ngaku jalma beriman mah bahwa Nabi Rasulullah wajib akli kasifatan ku sifat di antawisna opat teh sidikna marantena, benerna marantena, benarna para nabi jeung rasul terus kaayaan tekankeun kaayaan ku ayana nabi rasul teh sidik bener, maka mustahil nabi rasul kasifatan kula lawanan sidik nyaeta kidib yakni bohong atanapi dusta. Lamun aya jelema ngaku iman tapi masih umpamana canekankeun sidikna nabi jeung rasulullah justru masih keneh umpamana boga anggapan Nabi Rasulullah teh sok kakeunaan ku bohong, maka bermasalah di mana itu. Nah, jadi sidik bener, kidib bohong. Karena hirup ieu mun kurang diperhatoskeun, ternyata baena wabaena. Hirup teh mun ku urang diperhatoskeun ternyata hirup teh baena wabaena. Naon cenah baena wabaena teh nya? Baena sidqi wal kidbi. Urang teh ngajalani hirup jeung kahirupan teh selalu berhadapan dengan kenyataan baena wabaena, di antarana baena sidqi wal kidbi, antara benar dan bohong. Oke urang tina ngajalani kehidupan ieu teh selalu berhadapan dengan dua hal yang berlawanan baina wa baina. Naon deui samping dieu? Bainal hubbi wal ghadabi, antara cinta dan benci. Terus urang tina kehidupan ieu naon teh selalu menghadapi dua kenyataan. Naon? Bainas sihhati wal maradi, antara cager jeung geuleuh. Lalu kan itu antara cenghar jeung tuluh, antara lapar jeung wareg, antara haus jeung seger, antara berhasil dan gagal, antara siang dan malam, antara gitu, antara we baina wa baina gitu. Itulah fenomena dalam kehidupan. Namun fenomena hal-hal yang dapat disaksikan dengan panca indera dan dapat diterangkan serta dinilai secara ilmiah. Itulah fenomena. Nah, termasuk jadi sidik lalawanana kidib, bener lalawanana bohong. Nah, jadi awas tekankeun ku urang jalma nu beriman bahwa Nabi Rasul utusan Allah memiliki sifat sidik yakni benar, itu
mustahil Nabi Rasul kasipatan kutip lalawanan sidik yana kitip hartosna bohong. Nah, itu pertama ya. Opat saya nama nganuran sapoin deh nu bahasan pertama membahas tentang sifat sidik nu lalawanan kitip ge moal wakati asa tuntas kabahas sa pertemuan ayeuna ya. Nah, berbicara masalah sidik tantos sakirang-kirangna urang priyogi dua pertarosan. Hiji kumaha arti sidik, kadua kumaha pengertian sidik. Ya, jadi sakurang-kurangna membahas tentang seputar sidik ya. Nah, nyaeta logat nama tos dia logakan secara namanya terjemah ya sidik itu bener hanya tapi itu kayak kurang bahas secara langkung diterjemah ya nama namawi ngabutuhkeun sakira-kirana membahas tentang sifat sidik nu lalawanana kin diri teh ya nyaeta dua pertanyaan. Hiji kumaha arti sidik, kedua kumaha pengertian sidik. Kumargi aya arti, aya pengertian betul. Ari arti jeung pengertian bentenna kumaha cenah kieu upami arti mah ya itu makna yang diambil dari mantuk hartosna mantuk teh kalimat yang diucapkan ya. Jadi ai arti mah makna yang diambil dari suatu kata yang diucap. Naon kata nu diucapkeun di dieu sidik. Naon tah makna nu diucapkeun tina kata sidik teh? Nah, berarti eta arti. Jadi arti teh makna yang diambil dari mantuk kalimat atau naon kata yang diucapkan. Berarti benar hubunganana jeung definisi. Ya, hubunganana aya arti mah jeung definisi. Naon definisi teh? Tarif, patokan, nah eta mah arti. Ya. Upami pengertian mah ya, ai pengertian mah makna keneh pengertian ge ngan makna yang difahami gitu. Ai pengertian mah makna yang difahami dari kata yang diucapkan tadi ya betul arti jeung pengertian ya urang-urang rada saalit naon teh mulintkeun kata-kata namanya. Jadi sakali deui aya arti mah makna nu diambil tina kata nu diucapkeun urusanana jeung definisi teu patokan gitu ya. Upami pengertian mah makna yang difahami dari kata yang diucapkan. Nah, ieu mah bangunna di antarana hubunganana pengertian mah jeung nu disebutkeun naon asumsi nah sakupi asumsi kitu nya. Nah, seperti kira urang contohan heula aturanna nya. Urang contohan heula bedana arti jeung pengertian. Misalnya mah aya jalmi nyarios ieu dahar jeung naon teh? Aduh bangun seha. Oh jeung sambal. Sambal naon? Sambal goang. Nah, misalnya kata nu diucapkeun teh sambal goang. Ya. Naon arti sambal goang? Nah, berbicara arti ya. Berhubung dibahasakeun sambal goang. Ya, ma sambal goang. Naon ari sambal goang? Gitu nya. Nah, berarti berbicara arti sambal goang teh berarti hubunganana ieu arti mah jeung definisi. Ya, takrif patokan sambal goang aya patokanana sambal goang. Jadi sambal goang teh beunang takrif definisina cengek nu dihijikeun jeung uyah tuluy direnos nya gitu nya direnos lah ku coet jeung mutu jadi eta takrif sambal naon lah sambal goang jadi takrif definisi arti nu disebutna kata nu diucapkeun sambal goang teh eta al cengeku wal uyahu majmu'ul cengek wal uyah itu
almarnu saini nu direnos tuanana gitu ya kita bahasa Arab bebas ya. Jadi kumpulan cengek jeung uyah nu direnos duanana bil mutu wal cuek gitu nya ku mutu jeung cuek eta disebut sambal doang. Namun cek santri mah sambal tasniah tuh. Namun disebut tasniah sebab unsurna kur dua cengek jeung uyah. Renos sambal tasniah. Eta arti ari pengertian mah nya sakaya bahasa kini nya ku aya cek bieu sambal goang manuk itu berarti tah lamun geus nyaritakeun berarti geus ngarahna kana berarti lamun cengek jeung uyah tapi ditambahan ku tomat mah geus lain sambal goang deui meureun. Oh iyalah, sanes sama goang deui tapi sambal tomat. Berarti itu pengertian. Jadi arti yang dipahami dari kata yang diucapkan. Ainu arti nu diambil dina kata nu diucapkan alias seperti sambal goang mah tos puguh tarifna nyaeta cengek jeung uyah. Tapi ya berarti atau nanti biasanya timbul pengertian teh lamun dikemas dina berupa pertanyaan nya kumaha pertanyaan nya lamun sambal goang nu kitu ayeuna kumaha lamun cengek jeung uyah tapi make ditambahan deui ku tomat. Oh eta mah sanes sambal goang deui namina sambal tomat. Kumaha lamun cengek uyah lain ditambahan teh lain ku tomat tapi ieu mah ditambahanna teh ku suuk disebutna teh sambal kacang ya sambal suuk sambal kacang umpamana jadi aya arti aya pengertian bener ya tadi gitu sakira-kirana dua pertanyaan naon arti sidik ya sekaligus naon arti kidim mungkin pertanyaan kedua naon pengertian sidik jeung naon pengertian kidim. Nah urang walar heula nu pertama pamana bumi ayeuna mah urang ngawalar nu pertama heula nya walar nu kadua mah berbicara pengertian mah moal kabujeng bumi ayeuna nya insyaallah gini nya dina hancam bari kapaeun arti tina sidik lana cek tadi berbicara arti berarti hubunganana jeung definisi patokanana nya ta'rifna haddus sidqi nya patokan nu disebutkeun sidik terjemahan mah tos kapanah tadi dia bener sidik tapi eta mah nu terjemah nya ari ta'rif mah patokan mah leuwih diterjemah nya matakan urang ulah ngalap cekap ku nganalkeun terjemah nya kedah terang saleuwihna diterjemah supados urang pengetahuan urang lengkap nya seperti Al-Qur'an nya ulah urang hanya terang terjemah unggul tapi supados langkung gamblang nya da terjemah masa kitu-kituna tapi urang kedah terang langkung diterjemah lamun dina Al-Qur'an mah kedah terang kana tafsirna eta Al-Qur'an nya aya tafsir Qur'an kan. Nah jadi ta'rif definisi atau napi arti sidik nu salaresna ya oge arti definisi kidib ya, menjadi sifat lawanan sidik teh anu salaresna eta teh upami dipapai mah seueur redaksi ta'rif ya ngan di antawisna aya arba'atu aqwalin atanapi nya aqwalun arba'ah jadi aya 4 redaksi ta'rif ya, masing-masing disebutkeun sidik bener kidib bohong teh aya 4 ngan di antara nu 4 kaol di antara nu 4 redaksi ta'rif nu nakrifan sidik bener jeung kidib bohong teh nupang as-sahhuha wa asharuha nupang sohehna jeung nupang masyhur-masyhurna mah ta'rif bener jeung bohong ta'rif sidik jeung kidib teh nyaeta ieu lain bari pusing kuring disampaikan nya ieu mah ta'rif anu pang as-sahhuha nupang sohehna
nu adharuha nu pangmasyhurna sehingga ku ayana ieu takrif ieu mah pangsohehna jeung pangmasyhurna mantakan takrif ieu pisan nu dianggo acuan ku ahli sunnah wal ya takrif sidik jeung kirim ieu pisan anu diikuti nu dijadikeun sandaran ku ya naon teh muslim anu berakidahkan ahlu sunnah wal jamaah nganggo takrif sidik jeung kirim ieu. Nah, ari nu tilu deui mah nya eta mah manawi we bereungkin aya waktu senggang ya urang bahas nya ngan lamun teu dibahas oge nya itu cekap saresna ku ieu da ieu nya takrif anu dianggo acuan ku ahli sunnah wal jamaah nu tilu deui itu mah takrif nu dibikin ku Mu'tazilah nya tiluanana ge takrif sirik jeung kidib nu di naon teh susun ku anu baroga paham Mu'tazilah nya eten istilahna teh mah naon teh nu tilu deui mah bermasalah nya bermasalah jeung lieur we kira-kira mah urang nya kitu. Lalu nu nyarieun takrif mah geus malah lieur. Matan ku urang ge kurang-kurang mah lieur dimahami nya kitu. Jadilah ta ieu we anu janten acuan ahli sunnah wal jamaah. Mana nya eta kieu. Takrif definisi sidik mutabaqatu hukmil khabari lil waqi'i. Ya semasa kitu. Ya, ponok saresna. Takrif definisi ini disebutkan sidik kalau yang takrif nupang sohehna, nupang masyhurna, bahkan ku soheh-sohehna jeung ku masyhur-masyhurna sehingga dianggo acuan ku ahli sunnah wal jamaah nyaeta takrifna teu panjang ponok mung sakitu. Takrif sidikna mutabaqatu hukmil khabari lil waqi'i. Kumaha artosna? Mutabaqatu ngakuranana mutabaqah teh ngakuran ngakuranana hukmil khabari hukum berita hukum carita hukum informasi hukum omongan ngakuran mutabaqahan kana naon lil waqi'i kana kanyataan ya. Jadi disebutkan sidik nu diterjemahkan bener teh takrif definisina teh mutabaqatu hukmil khabari lil waqi'i ngamutabaqahan ngakuran nyerasian hukum khabar hukum berita hukum carita hukum omongan gitu kan ngakuran kana naon lil waqi'i kana kenyataan. Dikatakanlah wakil itu karena fakta ya. Jadi caritaan anu ngakuran karena fakta omongan anu sesuai dengan kenyataan itulah sidik ya. Tarif ya nya cenah begitu teh bener teh mau terjemahan atas tadi oge nya sidik bener kan ieu mah sanes berbicara terjemah berbicara arti yang sesungguhnya takrif ya eta kitu nu disebutkeun sidik anu sok lewatan ku urang terjemahna bener teh nyaeta mutabaqatu hukmil khabari lil waqi'i hartosna ngakuranana hukum caritaan atapi hukum khobar teh naon berita info nya itu kabar teh kalimat bahasa Arab nah kana sunama ieu sok jadi kabar berita padahal kabar teh berita teh kabar nya itu kan urang menyelias teh sakoya kabar berita minggu sepekan apa minggu teh sepekan nya kue teh kue naon eta teh water air kita water teh air teh water nya naon teh gunung Jabal Nur gitu nya apa gunung teh Jabal cuma merek Jabal gunung nya ya itu sok double wae urang nya jadi kabar atanapi berita jadi ngamutabaqahan ngakuranana hukum kabar berita lil waqi'i kana fakta kana kenyataan
kabar berita kieu buktikan jeung faktana akur nya kabarna A faktana ge A berarti sidik nya gitu. Nah kabar berita B ditinggali dina fakta kenyataan di lapangan ge akur B berarti mau pakoh tah mau tobakoh akur serasi sareuneuh saigel sapihanean antara khobar jeung wake antara kabar berita anu naon kakupi jeung wake kenyataan fakta di lapangan teh mau tobakoh akur serasi maka itulah yang dikatakan sidik benar. Berarti sabalikna lalawanan tina sidik cek tadi kidzib nu mana eta kidzib secara terjemah nama atos tadi bohong dan secara arti yang sesungguhnya alias berbicara definisi nah tina kata kidzib sabalikna tina sidik kumaha ta'rifna we sabalikna we lamun sidik macet tadi mutobaqatu hukmil khabari lil waqi berarti takrif kidzib mah kali malikeun we kumaha ngabalikeunana adamu nya adamu mutobaqatihi lahu bade ku mukhalafatu mah nya mukhalafatuhu itu berenang lahu nya tapi saya kena ku adamu lah ya. Adamu mutobaqatihi henteu ngamutobakohan henteu ngakuranana iya hukmul khobar domirhi nu aya dina mutobaqatihi rujukna kana hukmil khobar lahu tah domirhu nu aya dina lahu mah rujukna kana wake nya jadi adamu mutobaqatihi nu disebut kidzib alias bohong mah henteu ngamutobakohanana henteu ngakuranana hukum khobar kabar berita nu disampaikeun teh teu ngakuran lahu kana wake kana kenyataan gitu kanu ngeuwih ge jadi lamun sidik bener mah antara berita jeung fakta teh akur ari nu disebut kidzib bohong mah antara berita jeung fakta teh teu ya hari sidik bener mah berita na diberitakeun A fakta na ge A mun B fakta na ge B betul atur dah sidik tapi lamun kidzib mah sabalikna aya nu diberitakeun A tapi fakta di lapangan B pajindin nya teu akur atanapi ari khobar kabar berita na B tapi ari dina faktana A. Jadi ketari pakainya. Nah, sabada urang terang perbedaan nu disebutkeun sidik jeung kidzib di samping terang secara terjemahna oge bahkan langsung diterjemah teman nya tos terang takrif yakni definisina nu ngabentenkeun antara sidik jeung kidzib. Nah, kan kadang dina urang naon teh mempelajari naon kitab nya khususna sok kadang aya bahasa deui anu naon teh bahasa kalimat nu berbeda tapi kunaon makna sama ya seperti ayat di urang muncul di kata-kata hak ya kata-kata hak oke secara logat mah sami jeung kata sidik mana sok sidik di logatan kurang bener hak oke ya nah eta teh sami logat nama tapi ku ayana berbeda lapan nya sidik mah tuson dah kok ari hak mah hak jeung kok na musaddad di tasdidan terus teh nah ku ayana beda lapan antara sidik jeung hak sok sanaos logatna sami sidik bener hak ge bener tapi ku ayana beda
lapangna maka eta teh aya perbedaan ya dina kenyataan arti yang sesungguhnya. Kumaha bedana kieu cenah. Ari sidik mah mukobelna kirim tadi. Ari hak mah mukobelna batil. Naon mukobel teh lawananana nya pasangan anu berlawananana beda. Jadi ketika urang ngabahasakeun sidik, nah pasanganana sidik jeung kirim. Lamun ngabahasakeun hak, nah mukobelna hak mah ngalayan jeung naon? Jeung batil. Ya, itu. Jadi beda ta pasanganana harus teh. Ulah lepat masangkeun ye. Ulah lepat masangkeun. Ada urang bisa teh ngabahasakeun naon? Lamun ngabahasakeun bisa teh mah tabligh. Nah, tapi tabligna besar-besaran ieu mah. Nah, tabligh akbar. Jadi tabligh mah ngajina jeung akbar. Tapi lamun istighosah. Istighosah mah ngajina ulah jeung akbar, jeung kubro. Ya, jadi pasanganana tabligh akbar, istighosah kubro. Naon sababna? Tabligh mah mudakar cek santri. Jadi sifatna ge kudu akbar, mudakar deui. Lamun istighosah mah pan kalimatna muannas, ya. Maka sifatna ge kada muannas deui. Janten tabligh akbar, istighosah kubro. Itu ulah disilang. Tabligna teh tabligh kubro. Ari eta istighosah akbar. Lepat teh. Ya, lepat masang aya pasangan. Salat naon teh euy? Jama naon? Jama takdim ataupun jama takhir. Ya, dalam berbicara jama takdim ataupun jama takhir berarti urusanana jadi salat. Ulah kieu salat nanti euy jama naon? Jama mudakar salim we mudakar salim atuh urusanna jeung ilmu nahwu teh mah. Jama mudakar salim, jama taksir eta teh jama keneh bahasana mah tapi lamun jama mudakar salim urusanna jeung ilmu nahwu teh mah. Lamun jama taksir, jama taksir urusanna jeung salat. Jadi kada aya pasanganna. Gitu. Ulah lepat naon? Lepat saja. Kayak gitu. Jadi lamun bahasana sidik layana jeung kitib lalawanan sidik. Lamun ngabahasakeun hak maka layana muqabilna tina hak mah batil. Misalna ieu sidik tapi ieu mah kitib gitu. Nya ieu hak berarti nu teu hak mah naon? Batil. Gitu. Nya jadi ngajodokeun anak urang. Nya jadi eta perbedaanana. Oge di samping eta beda pasanganana, oge bentenna kieu cenah. Nya. Jadi ari naon mah? Ari nu disebatkeun hak mah ibaratna lebih umum batang sidik. Memang secara logat mah hak benar, sidik ya benar. Ngan kalimat hak jauh lebih umum dibanding kata sidik. Jadi bener dina hak mah gitu nya ibaratna lebih umum daripada bener ku ngagunakeun kata sidik. Kumaha lebih umumna kieu? Ketika ngabahasakeun bener ku kalimat sidik mah eta hanya aya dina seputar khobar. Hanya aya dina konteks kabar berita. Berarti kabar berita mah berarti omongan. Nah, kalau upami urang berbicara makwa omongan, wangkongan, kabar, berita, informasi dan lain sebagainya, nah, pokoknya seputar naon diucapkeun, nah eta naon diucapkeun sok aya benerna, sok aya bohongna. Tah, seputar anu omongan mah dibahasakeunna sidik jeung kitib. Jadi khusus we kata sidik jeung kitib mah dihubungkeun teh kana anu berupa naon nu diucapkeun. Gitu.
Ari kata hak mah lebih umum. Nah, sanes hanya dina konteks akwal rupa ucapan wungkul. Nepikeun ka mencakup ari kata hak mah disebutkeun lebih umumna teh mencakup sanes kana rupa ucapan nu diucapkeun wungkul, bahkan mencakup kana aqaid. Ya, rupa-rupa patekada, mencakup kana adian, rupa-rupa agama, mencakup kana madahib, rupa-rupa madhab. Sanes hanya khusus konteks kana nu diucapkeun, tapi naon nu ditekadkeun, naon anu dijadikeun naon teh aturan agama jeung naon rupa madhab-madhab nu urang diikuti, ta eta nu pami jangkauanana langkung luas mah gunakanlah kata hak. Di sana akidah anu hak. Akidah nu hak nu kieu akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Luar akidah Ahlussunnah wal Jamaah akidah nu batil. Oke, ya. Agama anu hak adalah hanya Islam. Agama selain Islam agama yang batil. Ya. Madhab nu hak hanyalah madhab nu ngacu misalnya mah karena madzhabul arba'ah umpamina. Ya. Tapi madhab anu di luar madzhabul arba'ah rada naon dicurigai, rada rawan, rada khawatir karena kalebet madhab anu batil. Nah, jadi sanes hanya ucapan itu, eta jangkauanana benten, di umum, kata haknya. Nah, kan biasa kapal, perbedaannya perbedaan anak. Ini dia mah dibahasakeun na sidik atau kuhak we, naon teh, ieu mah naon teh khusus patalina sinaran kana naon, kana khobar kan ya. Sebab Nabi Rasul teh pan meureun gitu. Itu pada aya patalina jeung satu di antara sifat anu wajib kurang diyakini ayana di hak para nabi jeung rasul. Ai nabi jeung rasul teh pan meureunna tugasna kaayaanana nya anjeunna ngemban tugas naon jadi nabi jeung rasul teh meureunna engke teh nyampeikeun nya kaayaan naon informasi disampaikan Allah marentah kieu sampaikan ke umat. Allah ngalarang kieu sampaikan ke umat. Allah ngahikayatkeun nya hikayat orang-orang terdahulu kieu ka kanjeng Nabi ku Nabi disampaikan ke umat. Wah, eta teh berarti beunang rupa informasi ti Gusti Allah via kanjeng Nabi Rasul Allah disampaikan melalui umat, berarti ulah khobar eta teh nya. Nah, mangkakan nya berhubung nya patalina jeung kabar berita ti Allah disampaikan ke umat melalui Nabi Rasul utusan Allah, mangkakan itu yakinkeun ku jalma nu beriman Nabi jeung Rasul Allah wajib kasipatan ku sifat sidik bener, mustahil Nabi Rasul Allah kasipatan kula lawanan kidib nyaeta kula lawanan sifat sidik nyaeta kidib yakni bohong. Jadi dibahasakeun sidik jeung sidik jeung kidib teh nya sidik sifat wajibna, kidib sifat lawanana. Kunaon teh ngagunakeun bahasa hak jeung batil seuleuh mah keur konteks kana khobar. Kana ucapan. Salajengna ayeuna masih keneh dina nu pataling sinaran arti keneh teu acan merembet kana pengertian moal ka bahasa ayeuna nya. Nu pataling sinaran arti keneh cek dieu sidik terjemahna bener, kidib lalawanana terjemahna bohong. Tarifna sidik mutobaqatu hukmil khobar lil waqi, ngakuranana hukum kabar berita kana kenyataanana. Ari kidib mah sabalikna secara tarifna adamu mutobaqatihi lahu, teu ngakuranana eta kaayaan hukum khobar kana kenyataanana. Ieu takrif nu bieu teh
takrib nupang sohehna, takrib nupang masyhurna sehingga dianggo acuan ku ahli sunnah wal jamaah. Amat entos takrib ieu lah nya implong deui ku urang ke buku nya nu kudu ku urang leres-leres di eta kan mah ieu sababna geus moal gagal deui mah takrib nya lupa hitung as-sahhu wa asyhadu takrib ieu sehingga dianggo acuan ku ahli sunnah wal jamaah. Nah, adapun nu tilu liman cek tadi aya opat cenah takrib definisi sidik jeung kidib teh eta nu tilu mah nya kitu berhubung takribna dijieun ku kaum Mu'tazilah. Kaum Mu'tazilah teh kaum anu akidahna geus kaluar tina akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Berhubung dijieunna ku paham Mu'tazilah mangkakan naon teh istilahna teh mah tong pati dina genting di baraca naon sabeuna ngalieureun urang manehna nya sebab paham lagi geus error. Maka ketika nyieun takrib teh ngerorkeun urang bisa-bisa. Berhubung keyakinanana geus lalieur nya maka ketika nyarieun takrib oge kurang-kurangna bikin lieur ka urang. Ngalieureun. Geus puguh manehna lieur, maksudna ngalieureun ka urang. Nya Mu'tazilah ngan cenah ulah gado kabur ayo teuing we, ulah aya paribahasa nyaho ngaran tamu rupa nya kudu dibahas ti luarana malah bungi teuing atuh hiji we di antarana anu kasebut paham Mu'tazilah teh nu mana tah di antarana ieu aya nu na'rifat urang hiji we nya teu di bahasa Dayana lah urang hiji we di antara nu tilu deui sanesna paham ngan paham Mu'tazilah ngan di antarana nya eta takrib definisi sidik jeung kidib nu ditakripan ku kinidom ngaranna teh kinidom. Saha kinidom teh nya nami asli nama Abu Ishaq baga namina Abu Ishaq Ibrahim bin Sayyar An-Nidhami ngan sabdi panggil naonna pondokna kinidom. Saha ieu kinidom anu lengkap nama Abu Ishaq Ibrahim bin Sayyar An-Nidham teh wa minal Mu'tazili nya itu satu di antara naon teh Mu'tazilah. Pahamna paham Mu'tazilah. Kemarin paham Mu'tazilah teh di antarana paham Mu'tazilah mah anu selalu mengedepankan urusan akal, urusan rasional. Nya itu akli we nu diheulakeun teh nya adapun nakli mah Quran jeung hadis mah eta mah dijadikeun nomor kadua nu penting asal kaharti heula eta mah ku akal. Kakara Quran hadis ge dicokot tapi lamun geus teu kaharti ku akal Quran hadis dipiceuna ya. Jadi mengedepankan akli ketimbang pada ahli sunnah wal jamaah mah ya mengedepankan nakli Quran jeung hadis. Adapun akli mah kahartieun ku akal. Alhamdulillah teu kahartieun ku akal teu jadikeun ukuran da agama mah kudu berdasarkeun nakli cek ahli sunnah wal jamaah mah. Adapun akli mah kahartieun mah beureun ciri cerdas teu kahartieun beureun bawa onden gitu. Ya, jadi ai akli mah mengikuti nakli. Ari ku Mu'tazilah mah justru nakli titah nutur-nutur naon. Ya, eta. Ya. Matakan kurang-kurangna kan lamun akli titah nutur-nutur nakul teh nya aya urang mah ahli sunnah wal jamaah kan anakli we rek kaharti rek teu kaharti lamun cek aturan agama beureum ya beureum cek aturan agama koneng ya koneng nya kaharti jeung teu kaharti urusan belakangan eta mah itu kan ya itu penting aya coret cek Quran hadisna kitu laksanakeun we itulah ciri khas ahli sunnah wal jamaah berarti ciri mengedepankan nakli ketimbang akli ya entah kan ya cek dina Quran hadis nah aya coret Quran hadis nah di mana-mana hitut berarti boga hadas leutik berarti kudu wudu teh ngumah beungeut di antarana jeung ngumah anggota-anggota tertentu nu lainna coba lamun diukur tapi dilaksanakeun we oleh sunnah wal jamaah mas anajan teu kahari kunaon nu boga salah bujur tapi nu kudu bae beungeut geus teh padahal nu salahna ge bujur gasrok teh bujur itu kan.
Da ahli sunnah wal jamaah mah mengedepankeun nakli ketimbang akli nya. Lamun cek nakli kitu laksanakeun sanajan untuk sementara akli akal rasional teu kaharti. Misalna nya da cek aturan Quran hadis di mana-mana keluar ciki pisahan, di mana-mana keluar Cimaning mah kudu diadusan. Dilaksanakeun teh padahal teh kurang-kurang mah teu rasional teh. Di antara ku akal mah teu kaharti kunaon keluar ciki cukup diisangan pan ciki mah bener najis. Tapi cukup diisangan deh cai. Ya, kitu sagayung ge, nah bahkan setengah gayung ge. Curug pluk beres. Bisa masa kitu teu kudu nyaon teh ngagunakeun cai seueur. Ya. Tapi begitu keluar cai mani, cai sperma nu pada statusna suci, tapi kunaon make kudu dibrung mani besar alias adus. Mani adus teh kan teu cukup sa nya teu cukup sa gayung, komo sa gayung bahkan kadang teu cukup sa ember. Terus teh pedang we sababaraha ember mah olok cai nya. Nah, coba lamun diukur ku akli mah kurang-kurangna. Padahal mah cek akli mah nya keluar ciki adusan. Bukan keluar najis. Keluar cai mani da suci eta mah cukup pisanan. Kan kitu berenanya. Tapi kunaon nu kaluarna najis cukup diisangan, tapi nu kaluarna barang suci seperti cai mani justru kudu diadusan. Tah ari akidah ahli sunnah wal jamaah mah ciriasna teh ada naklina kitu dilaksanakeun we sanajan teu kaharti oke. Nya kadang-kadang ari mutazilah mah teu kaharti teu rasional geus. Kadang-kadang dipijeuna. Quran hadis dipijeuna teh teu kaharti teu otak. Nya. Padahal mah nya awas ahli sunnah wal jamaah parkir ad-din mabniun 'alal nuqul la 'ala munasabatil uqul. Agama cek ahli sunnah wal jamaah mah kudu dibangun di atas dalil nakli. Dalil nakli itu dalil anu referensina berdasarkan Quran kalamullah jeung hadis kalam Rasul. Cek Quran gitu, cek hadis gitu laksanakeun sanajan teu kaharti kunaon. Berarti ciri mengedepankan akli ketimbang akli. Ada mutazilah ternyata sebaliknya, selalu mengedepankan akli, membelakangkan masalah urusan naon teh, mengedepankan akli, akal, rasional, naon teh membelakangkan urusan nakli, kalam Allah jeung kalam Rasul. Artinya saeutik ge bedana eta mah adu menentu. Nah, jadi itu mutazilah di antarana nya karakter teh. Katakan awas, mentakan ku pangawasan kitu urang teh ulah dipikeun ka, nya kapangaruhan ku paham-paham luar ahli sunnah wal jamaah. Nah, ini dong Abu Ishaq Ibrahim bin Sayyar an-Nidham wa minal Mu'tazili, satu di antara kelompok Mu'tazilah teh nya na ripan sidik jeung kitina teh kieu manehanana mah. Manehanana beunang nya. Kumaha ieu hampir mirip teh nya jeung takrifmu tadi nya. Kumaha bahasana teh cenah nya nu disebut sidik bener teh al-mutabaqah nya jadi awalnya mah biasa disampaikan jeung nu tadi nya ngan tungtung nanti mutabaqatu hukmil khobar gitu lil i'tiqadil mukbir. Jadi nu disebutkeun sidik bener cek kini dong mah mutabaqatu hukmil khobar ngakuranana hukum berita karena naon lain kana lil waqi tapi li i'tiqadil mukbir kana tekad jalma nu ngaberitakeunana. Jadi ukuran bener teh akur jeung tekad anu ngomong. Sidik sabalikna berarti berenang cek ini dong nu disebutkan kitu mah ada mutabaqatihi nya li'tiqadi teu akurna eta naon hukum khobar kabar berita jeung tekad anu ngaberitakeun. Jadi selama nu diomongkeunana sesuai jeung tekad nu ngomongna bener.
selama berarti sebaliknya selama di mana-mana geus kaayaan non nu diomongkeunana teh geus teu sesuai jeung tekad anu nyaritakeunana maka bohong. Cobanya saliwat juga naon? Apa yang salah dengan takrif ini? Saliwat ya, kamu kurang dari belum jeung tadi teh beda sautik atuh hampura we. Jauh tanah ke langit ya. Akannya. Nah, ya telat. Ini doma naripan sidik bener teh ukuranana akur jeung teu akur jeung tekad, lain jeung make jeung kenyataan lain jeung fakta. Ya, jadi ukuran bener jeung salah teh akur apa henteu jeung tekadna. Lamun akur mah jeung tekad nu ngomongna bener we. Tapi lamun geus teu akur we jeung tekad naon no edana naon teh berarti bohong. Selama akur naon nu diomongkeun jeung tekad nu ngomongna maka eta bener sanajan faktana salah. Bener we cenah ada ukuranana tekad nu ngomong. Ya. Sabalikna nu disebutkeun bohong mah di mana-mana nu diomongkeun teh geus teu akur jeung tekadna. Itu sanajan fakta nama benar, tapi salah, apa cina sebab tidak akur jeung tekadna. Bahaya. Ya, geus ngalieur kencana naon, itu kan hiji. Mau ceritakeun di ruangan mah ngalieur dulu bisa. Ya, mau ya lieur. Ya, jadi ieu ngabahayakeunana takrif sirik jeung kitib lamun urang rek miluan karena takrif nu dirancang ku ini dong ieu nya bahayana engkena aduh nya berarti beureun contohna engke jadi kieu beureun urang ada mah contoh ieu berarti lamun aya jelema nyarita kieu cek eta jelema teh misalna contoh as-sama'u tahtana misalna cek eta jelema nu ngomong as-sama'u ari langit teh aya di hanapeun kaula. Tapi eta jelema nu nyarita teh nekadkeun bahwa langit teh di han. Terus ngomong langit teh aya di hanapeun kaula. Eta nu ngomong kitu teh nekadkeun langit teh aya di han. Bener. Sanajan wake kenyataanana ya, kenyataan mah kan luhur, berarti salah beureun. Sanajan salah wakena da ngajuna kana tekad anu ngomong. Berarti nyebutkeun as-sama'u tahtana langit aya di hanapeun kaula cenah aya tekadna kitu mah cenah bener we sanajan wake faktana salah. Terus aya sebalikna aya deui kucuk-kucuk jelema nyarita kieu misalna as-sama'u fawquna nya ari langit teh aya di luhureun kaula. Tapi eta jelema menyebutkeun langit aya di luhureun kaula teh teu nekadkeun langit di luhur, justru nekadkeun mah langit teh di han. Tapi diomongkeun mah langit di luhur. Padahal tekadna mah cek tekad manehanna mah langit teh di han. Berarti bener salah kan? Hah? Sidik apa kitib beda? Hah? Berarti kitib. Ya, padahal fakta nama fakta nama eta kata-kata as-sama'u fawqana langit aya di luhureun teh pangeureun fakta nama bener. Tapi ceuk kieu mah da teu ngaju kana fakta ieu mah ngajuna kana tekad nu ngomongna. Kan sanajan nu diomongkeunana bener teh aya teh akur jeung tekadna mah cenah salah. Sanajan nu diomongkeunana salah cenah itu secara fakta tapi ari akur jeung tekadna mah bener. Coba ieu. Iya buta jelas jadi. Iya kan saya termasuk naon geus lieur pahamna mantakan yen takrifna jeung lieur urang. Iya, matakan disebut lagi di antara nu tilu tah ieu takrif sidik jeung kitib nu di naon rancang ku kini dong ieu teh naon nya disebutna oge bahwa madhabun sahihun jiddan nya
kaitung pendapatnya takrib sidik jeung kitib di antara nu tilu nu dibikin ku Mu'tazilah anu takrib nu paling naon cek urang mah madzhab sahihun jiddan teh anu paling tidak rasional. Ongko manehanana ngadepankeun akal tapi takribna teh teu rasional. Ongko nu digugurukeun akal tapi nyawan teh kitu pendapat itu teh teu masuk akal. Lieur gitu. Nya. Nya aman-aman supaya urang kabawa lieur lah geus nya. Dua ini lewat lah nya. Pokona mah cepeng deuleuh mantos takrib sidik nu tadi mah takrib anu pangsohehna nu pangmasyhurna sehingga dianggo acuan ku ahli sunnah wal jamaah. Nya. Eta namanya arti. Arti sidik jeung kitib. Nah, gen kumaha pengertian. Pengertian sidik jeung kitib. Nah, eta mah rupina siaran bersambung. Dibahas aya nama wengi teh kumalikan bare-bare jam bare kajian teh nya. Tah rupina nya kanggo naon ngaibtidaan pembukaan pangaosan mencidapkeun sakitu mudah-mudahan naon disampaikeun sing biasa urang kapaham sing janten kaayaan pamageuh panyeset eujeun kaayaan naon pamatri kana mana urang sadayana sehingga urang dina kaayaan ngalaksanakeun naon rupa amalia teh leres-leres gaduh dasar argumentasi asyikiyat ulahanya di peribasana tuturut mulimnya teh tah sakitu rupina apunten anu kasuhun nya sakitu nu kasangakeun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq minkum wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukran nikmatillah urang sadayana tos menyimak oke menghadapi naon rupiah parantos disampaikan ku pakarsa guru urang sadayana nyaeta abi anu sakitu jelas eces betesna pikeun urang sadayana mudah-mudahan atuh naon rupi anu parantos disampaikan ku pakarsa guru urang sadayana sing aya manfaatna wabil khusus kanggo mantenna umumna kanggo jamaah sadayana oke mudah-mudahan sing ngajantenkeun ilmu anu barokah tur manfaat dunia sinareng akhirat. Mudah-mudahan atuh abdi ieu sakuabdi mudah-mudahan urang doakeun kurang sadayana dipanjangkeun yuswana oke ditambi-tambi ilmu sinareng kabarokahanana sareng mudah-mudahan dibarokahkeun milik sinareng rezekina sareng mudah-mudahan ditebihkeun tina adab siksa Allah Subhanahu wa taala wabil khusus kanggo abdi umumna kanggo jamaah sadayana. Hayu urang sami-sami urang sadayana ngaoskeun doa ti paratul majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana anfa'na bima 'allamtana Rabbana 'allimna alladhi yanfa'una Rabbana faqina wa faqi ahlana wa qarabatil lana fi dinina tawassalna bita'allumin tawassalna bita'alimin antarzuqana wasi'a wa antarzuqan amanah. Mugi Gusti ngamanfaatkeun kana ilmu anu dipasikeun. Mugi Gusti ngawurukeun kana ilmu pimanfaatkeun. Mugi Gusti masihan paham ka abdi jeung ka ahlina kabaraya
saraya abdi dina ilmu agamina abdi tawasul ku pengaosan abdi tawasul ku pamurukan Oke Gusti ngarizkian kajembaran keamanan Sallallahu rabbuna ala nuril mubin rahmadal mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sana motor yang ngepin yun. Kamu boy, kayak cuma kok. Oh, ini dong. Hah? Belinya? Banyak itu dong ya. Bobo. Bobo cantik. Matangnya lah ya. Kayak istiqosah dari Ancol, Mamat, Sambutan kan.